Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat syarah kitab Qutrul Goiz bagian halaman 12. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fiddaraini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qolama wa huwa qolamun min nurin tuluhu kama bainas sama'i wal ardh. Wal qalama sareng kana kolam, Allah ngadamel kana kolam. Wahwa sareng ari itu kolam, eta kolamun kolam min nurin tina cahaya. Tuluhu ari panjangna itu kolam, eta kama sapertikeun perkara atawa jarak baina samai anu tetep antara langit wal ardo jeung bumi, wal ardi jeung bumi. Wa'ani bani Abbas sareng katampiti Imam Ibnu Abbas annahu sanyana itu Imam Ibnu Abbas eta qala parantos ngadawuh itu Imam Ibnu Abbas awaluma ari pangheulana perkara khalaqo anu ngadamel saha Allah Gusti Allah al-qalama eta al-qalama kana kolam summa qala teras ngadawuh Allah lahu kana itu kolam uktub kudu nulis anjeun qala ngawaler itu kolam lahu ka Gusti Allah ma aktubu ma kana naon aktubu nulis kami qala ngadawuh Allah ma kana wa ma huwa kainun ila yaumil qiyamah ma kana perkara kana anu geus bukti itu ma wa ma jeung kana perkara huwa anu ari itu ma kainun eta anu tumetep itu ma ila yaumil qiyamati nepi ka poe kiamah min amalin nyatana tina amal au ajalin atawa ajal au rizkin atawa rizki au syarrin atanapi kagorengan pajaro maka berjalan naun al kolamu kolam mimma tina perkara huwa anu ari itu ma kainun eta anu tumetep ila yaumil kiamati dugi ka poe kiamah warawa jeung geus ngariwayatkeun sa mujahidun imam mujahid al hadisa kana hadis awaluma ari pangheulana perkara khalaqo anu geus ngadamel saha Allahu taala Allah taala eta al-qalama kana kolam faqala maka ngadawuh Allah uktub al-muqaddar uktub kudu nuliskeun anjeun al-muqaddaro kana anu geus ditakdirkeun fakataba maka nulis itu kolam makana perkara huwa anu ari itu ma eta kainun anu tumetep ila yaumil kiamati dugi ka poe kiamah wa inna ma yajri jeung pastina berjalan itu ma finnasi di manusa ala amrin netepan kana perkara qad farogo anu nyata geus rapih itu man minhu tina itu amrun wa dalika jeung ari itu madzkur huwa eta ari itu zalik eta al muradu anu dimaksud bi qaulihi kudawuhan musannif rahimahullahu taala wa amaro sareng marentah Allahumma kana itu lauhil mahfud sareng kolam ayak tuba kana ya nuliskeun itu lauhil mahfud sareng kolam a'malal ibadi kana pirang-pirang amalna hamba pirang-pirang hamba qala parantos kadawuh Allah taala inna kullasyai'in khalaqnahu biqadarin inna sanyana kami Allah kullasyai'in kana saban-saban perkara khalaqo khalaqna eta anu geus ngadamel kami hukana itu kullasyai' biqadarin kalawan takdir ayinna tegesna ari kami Allah kula syai'in kana saban-saban perkara minal asya nyatana tina pirang-pirang perkara al makhlukatu anu didamel sogiriha tegesna anu leutikna itu se wa kabiriha jeung anu gedena itu se kholakna eta geus ngadamel kami Allah kana itu se biqadarin kalawan takdir wa qodoin sareng qodo wa hukmin sareng hukum wa kiasin jeung kias madbutin anu dipelenggeran wa kismatin jeung bagian mahduatin anu geus dibatas wa kuwatin jeung kakuatan baligotin anu banget wa tadbirin jeung aturan muhkamin anu dipastikeun pi waktin maklumin dina waktu anu dikanyahokeun wa makanin mahdudin jeung tempat anu dibatas maktubin anu dituliskeun naun dalika itu nu kabeh fi lauhi dina lauhil mahfud qabla wuku'ihi dina samemeh terjadina itu dalik
Kala para tos kadawu sa ta'ala Allah ta'ala wa kullu sogirin wa kabirin jeng ari saban-saban anu letik jeng anu gede mustatorin anu ditulis ae wa kullu sogirin tegasna ari saban-saban anu letik wa kabirin jeng anu gede minal kholki di makhluk wa amalihim jeng pirang-pirang amalna itu kholku wa ajalihim jeng ajalna itu kholku maktubun eta anu dituliskeun fi lauhil mahfudhi dina lauhil mahfud minas syayatin ti pirang-pirang setan mendilokatan makia fil lauhil mahfudhi dina papan anu diraksa minas syaitoni ti pirang-pirang setan wa minas ziyadati jeung tina panambah pihi dina itu maktub wa nuksoni jeung tina kurang waruya jeung geus diriwayatkeun naon anna husayna kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta kola parantos ngadawuh kangjeng Nabi kataba geus mastikeun salo Gusti Allah maqdirul khalaik kana pirang-pirang takdir pirang-pirang makhluk kullaha tegasna sakabehna itu maqdir atawa makhluk qabla ayyakhluqa dina samemeh yen ngadamel Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardo jeung bumi bi khamsina alfa amin kalawan 50.000 tahun. Kala parantos ngadawu Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu abadun hatta yu'mina bi arbaatin hatta yu'mina bi arbaatin. La yu'minu henteu kaasup iman sa abdun hiji hamba hatta yu'mina sehingga yen ngimankeun itu abdun bi arbaatin kana opat. Yashadu tegasna nyaksikeun itu abdun an sanyana kalakuan. La ilaha eta teu aya deui pangeran eta maujud illallah anging Allah. Wa anni jeung saenyana ari kami eta Rasulullah utusan Allah. Bahasa anu geus ngutus Allah nikah kami bil haqqi kalawan nyandak bener. Wa yu'minu jeung ngimankeun itu si Abdun bil ba'si kana ba'as ba'dal mauti dina sabada maut. Wa yu'minu jeung ngimankeun itu Abdun bil qadari kana qadar khairihi anu alusna itu qadar wa syarrihi jeung gorengna itu qadar. Fatta'atu biqada'illahi ta'ala wa qadarihi fil azal. Fatta'atu mangka ari ta'at. Fatta'atu mangka ari anu ta'at. Wahia sarang ari itu ta'at etama perkara yusabu anu bakal diganjar naun bihi itu ma. Biqada'illahi ta'ala eta tetep kalawan pamasti Allah ta'ala. Wa qadarihi jeng qadarna tanapi takdirna Allah ta'ala. Fil azali di zaman azali. Ayol qadimi tegasna di zaman qadim. Wa iradatihi jeung kalawan iradatna Allah wa amrihi jeung parehatahan Allah wa ridohu sareng ridona Allah wa mahabbatihi jeung mahabbahna Allah wa taufiqihi jeung taufikna Allah wa takhliqihi jeung ngadamelna Allah kala parantos kadawu sabanduhum sapalihna para ulama al-qada'u ari qada eta iradatuhu iradatna Allah al-azaliyatu anu bangsa qadim atanapi nu bangsa azali al-muta'alliqatu anu narima cumantel bil asyai kana pirang-pirang perkara alama netepan kana perkara hia anu ari itu asya eta alaihi netepan dina itu ma wal qadaru jeung ari qadar eta ijaduhu ngayakeunana Gusti Allah iyaha kana itu asya alama netepan kana perkara yutobiku anu ngakuran itu ma al-ilma kana ilmu na Allah fal qada'u mangka ari qada eta bimanzilatil asasi kalawan samartabat jeung pirang-pirang pondasi wal qadaru atawa saperti pirang-pirang pondasi wal qadaru jeung ari takdir eta bimanzilatil binai samartabat atanapi saperti bangunan wal qadau jeung ari qada eta bimanzilati alatil kaili samartabat atawa sapertikeun alat takeran wal qadaru jeung ari qadar eta bimanzilatil makil sapertikeun anu ditakerna wal qada'u jeung ari qada eta bimanzilati ma samartabat perkara uida anu dicawiskeun itu ma lillabsi pikeun anggoan wal qadaru jeung ari qadar eta bimanzilati labsi kalawan samartabat atawa saperti make pakaian wal qada'u jeung ari qada eta bimanzilati taswirin nuqasi sapertikeun gambarna anu ngagambar asurata kana gambar fi dhihnihi dina hatena itu sinukos wal qadaru jeung ari qadar eta bimanzilati rasmiha samartabat atawa saperti rencanana tanapi rancanganana itu surah wal isyan wallahu a'lamu bissawab.